Sial udah kita si Bahar. Daripada lain bawa balik nangon daripada lima aing doang. Sepeda yang ketinggalan tuh si Sueb. Dasar penyakit kolot. Poho bae. Yang kena koin. Sapun-sapun orang ini numpang lewat. Pajar sama yang curik meren ku sia. Orang kayak siap, pantesan awak aing merinding. Pajar nama yang curik meren ku sia. Cek aing masih juri gitu, orang jelema. Kaje lo, aing sakit gantengna ku sia. Oh, ganteng kamu di luar Monas mah. Am cadas ya Bahar. Ulah aing ngobrolin sia duitan. Kamana ya budak sepeda aing? Bawa-bawa pegawai si Sueb ieu mah. Woi, Sueb, mana sepeda aing? Kilo koeng tuh sepeda goreng dia dibikin mulai anu deken sepeda kos gitu. Sembarangan Sueb, main kilo-kilo bae paneta sepeda aing loba sejarahna. Sepeda goreng kos gitu paling dia pergi ngalajuku. Sembarangan sia Sueb. Goreng-goreng eta sepeda baheula para gimana cabe-cabean aing. Ayo non Kang Bahar. Iya sepeda Akang di mananya, Neng? Tuh di Sangtrang tuh abah di urang jengkol. Brengsek si Sueb, dibeli lagi gue yang cacingan. Sial ya si Sueb, bungnel mata poe deui meureun. Sepeda yang disangtrangkeun di luhur tanggal jengkol. Main aing kuat datang karusak nih gara-gara si Sueb. Ieu mah aing be anu ditaekan sepeda lain naekan sepeda. Ayeuna yang mah wabah keur di jailan, anu bejakeun bae. Ulah kitu bah, karunya Kang Bahar. Pan kitu-kitu ge. Jelema lain bangke beurit. Isteung lah Neng, sengaja pungunan ke si Bahar ya, jeung kos kitu mah tuman. Aya abah masuk kitu, giliran bejan ku anak untuk tarima. Ajeng tetangga mah kudu akur bah, kudu saling tolong menolong. Ai ieu mah malah pasti abae unggul poe. Emang henteu izin kadang ku tetangga geus kolot ke pasti abae. Hari kitu mah Neng magana abah geus lah, hari kitu mah abah ka hareup lah. Heuh bah. Ai si abah mah trok ngadenge jangan diomongin ku anak. Untuk mencampur lah Kang Bahar. Berat di sepeda.
Kotor baju aing. Are ngapain mau sepeda sakit itu doang ge. Amun manggul si Aisyah mah aing mau pati ungap teuing meureun. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Waalaikumsalam. Ya iya mah bidadari nu datang. Calik neng, calik. Kotor bae pugunan ieu mah. Aya naon gelis? Dok minta hampura soal abah tadi sepeda. Geus kajun tona naon lah. Akang mah teu naon, geus biasa dikutukeun ku Abah. Eta tadi abah mesti bejan, neng malah indit. Geus lah ngaranna ge geus kolot, penyakit kolot eta mah neng, kurang denge meureun. Oh tuh neng pamit lah bisi abah ya ka dieu. Heuh, mau ade nya neng. Mau ade di jalanna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karena salah amat aing nyawa kegiatan. Nyirangan pepelakan aing lah, kebon. Masih bahar tuh poin di jailan lah. Emang aing kepelakan sia disiram. Da sia Sueb, nek naon? Sia nyiram pepelakan bae, geus ngopincan sia. Tumben-tumbenan si Eb nawaran kopi ka aing. Tuh baru dapet ngaropi di bayar sia kali itu ge. Bener si Eb, sia mau beungeutna beungeut bohong. Beneran. Sia pakai mandi ge kopi moal biak tuh ku sia. Oh, hari bener mah. Aing nu kali itu nu kabale tawa. Yo, teruskeun yo. Siraman ya kebon aing nya kabeh. Sialan dong si Bahar. Poin di gawean mana ngalah aing di gawean si Bahar. Mata besi opat. Kebuka di duluan. Ih, bobo orang miskin. Borang miskin tak kis yo nempel yo na baju aing. Orang mana sih ya goreng amat? Orang benduan mau unu kieu. Nih, kenalin gua Ronald, orang kaya dari sejagat dunia. Aran bagus banget goreng, lahir di dukun ya. Sembarangan aja lu kalau ngomong, nggak tahu gua, kan gua orang kaya lu. Nek naon sih ka dieu? Gua mencari alamat rumahnya Aisyah yang cantik itu. Nah naonan sih eta mah calon pemajikan aing. Perlu naon sih nyaran si Aisyah? Gua mau ngelamar Aisyah. Punya bekieun ka sia, mata beureum, untuk koneng, kulit hejo. Wih bro, cinta itu tidak memandang fisik, tapi duit. Duit, ngobrol tuh jeung tung lawi. Siapa sih itu orang? Gak tahu gua, kali kan gua orang kaya. Di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di mana-mana. Mana di mana jantung hati saya? Jantung hati saya ada di bendungan. Keresal amat eh. Dikulit lah kebalen lah. Normal. Ya, jangan ngelumbuk baik. Biasa temen ML. Look.
Terus masih mana man? Kersal di posting kebalik lah. Untuk ngamen. Bener beting. Hei beb, enggak kue kadang-kadang siap main ML baik, tuh bosan gitu. Mending main ML daripada main perasaan awewe. Lah sia jomblo ge. Udah kenceng-kenceng tuh ngomongna aing isin. Tidak untuk tahun baruan siang jomblo babib. Yang si boga cewek. Boga lah goreng-goreng ge. Nah jomblo itu bukan berartinya nggak laku. Nyari orang yang pas biar nggak jadi mantan lagi. Ngerti? Lah itu bau. Aing yo malam tahun baruan mau cewek. Ke mana sih jeung cewek sia? Nek elus ya. Nah, cewek sih di jajaran moal jeung. Paling dibelikan obat peroma doang jeung bisa agrek gua. Lah aing mah bobogohan sederhana bae. Tapi sederhana tapi indah. Sederhana sih sederhana man. Daek cewek sih asup angin ke dalon. Assalamualaikum. Mana kopi? Kopi di mana? Itu cek si Sueb lo bawa kopi di dia cenah. Boro-boro ngopi, aing tisuk teh ngopi-ngopi. Tadi ke susu ke dia jalan kopi. Juara di mana dia yo? Ngamukan hayang kopi di. Yuk. Haram jadah yang dibohongan si Sueb. Emang si Sueb tadi ka dia gitu. Oh ka dia tadi main aja jalan kopi ka dia. Ulang ajar ya si Sueb. Ngabohongan aing bae tikir kamari. Mari sepeda aing disumputin. Kuari kopi loba cenah dia tapi nak bohong. Cenah kopi bisa pakai mandi segala cenah di balai. Geura tak yang si Sueb amun kapanggih. Gantung yang di luar tanggal tau deh. Emang berani sih ya kasih Sueb? Kawan iku naon aing. Si berani ke? Berani aing? Berani. Berani. Kunaon teu berani? Jin kaek. Lain, si Sueb yang ciduhannya palit. Aing baliklah. Hari aku kopi-kopi acan mah di dia. Karena kan nyel banget sia. Sueb. Parah teh jawara. Tak balik tawa minta kopi doang. Jawara sableng. Ngomong naon sia? Ten.